Ki, Mawa. Apal teu ari cacing pita teh nu kumaha? Cacing pita. Heeh. Nya cacing pita mah nu sapertos pita meureun, Pak. Oh, kos pitanya. Im, ari maneh apal teu cacing sawah? Cacing sawah. Heeh. Cacing sawah mah nu sapertos sawah meureun, Wak. Eh, Pak Ustad, sonten-sonten kieu bade ka mana, Tad? Ah, biasa we, da ngaran lagi ustad atuh. Emang bade ka mana, Tad? Biasa bade itikat, jang. Bade ngiriling itikat. Moal, Pak Ustad, bias oke abi mah bulan Agustus ngiringan domba cup. Tuh baik ieu. Boy, Bulan. Naon bedana loket jeung dompet? Ari loket mah paranti nyimpen artos, Ari dompet? Ari dompet mah paranti nyimpen duit. Eh, Wak, Jadi di haturanan linggih, Wak, karorompok, Wak. Sinarin euy, aya acara naon gi eh? Puguh ge, Wak, bade dibagi bon sambetan, kok abi tos teu kabayar? Yah, wah, wah, bayar aku sorangan. Aduh, geuning jurig teh alim geuning ngali di tempat ieu. Atuh kudu kumaha atuh abis sakeluarga, sakeluarga ieu. Nya panginten wayahna bapak keluarga nu ngalih di tempat ieu. Atau percuma kuring nangdang anjeun. Balik ah.